Ieu tadakimasu, tah ayeuna mah ngirim ka dieu, langsung tilu paket. Bari teu COD, cek si tetehna simpen we di rak sapatu, abina teu ngangge kerudung. Cek urang teh muhun siap teh, sami abi ge teu ngangge kerudung. Lanjut ngirim ka dieu, langsung tilu oge. Gawe jadi kurir mah rame, jiga main Pokemon Go. Meskipun loba drama customer anu rudet, tapi di balik eta loba oge customer anu bageur. Urang mah gawe jadi kurir teh sampingan, da mun ek jujur mah sebenarna urang teh intel. Lanjut ngirim ka dieu, cekih deui wae, langsung 5 paket. Pada 5, Pak. Ada lima. Kristina semua. Kristina, Kristina, Kristina. Ya. Udah dibayar. Iya, bentar, Pak, itu Pak diambilin minum dulu sebentar. Eh, nggak apa-apa, Pak. Ada air. Aduh. Makasih banyak, Pak. Siap, Bu. Sama-sama. Ku urang langsung diinum, ameh nu merena teh atoheun. Nice. Padahal mah haus sih. Tos ah.